Naon? Urang teh bingung. Heeh. Urang teh hayang mantuan kolot. Alus atuh. Hayang gawe bener. Pan maneh apal sorangan. Urang ayeuna geus sabelahan. Heeh. Babeh eueuh. Kekek. Bagian sih bener. Cicing lah serius sih. Heeh, sok. Naon? Era urang teh minta we ka kolot. Heeh, pan sok aing ngomong gitu teh sok jadi inget pepeling Abah Asep baheula almarhum. Eta dalang sih teh. Oh, heeh. Kieu dengekeun saha kieu pepeling. Ulah hirup ku panyukup, ulah gede ku pamere. Saha ieu? Sia mah jadi teu nyari anjing anu salah si Gatot eta teh. Heueuh di. Heeh. Sugan mah maneh kasurupan. Heeh, tah eta pepeling eta gitu. Ulah hirup ku panyukup wae, ulah gede ku pamere wae. Pek cing daek digawe, cing daek ikhtiar. Manuk hirup ku jangjangna, manusa hirup ku Heos. Maneh ku akalna. Heeh. Gitu. Balantik seg digawe gitu. Rik-rik gemi supaya gede nyesa saeutik. Coba. Saeutik mahi. Loba. Saeutik mah coba. Saeutik mahi da pepeling lagi kitu sosok dirobah-robah wae atuh. Kumaha apa tuh? Lancar tapi maneh daek tadi tuh kamari digawe nya. Lancar. Lancar. Heueuh geun bae ulah diceungceurikan da meureunan kudu kitu jalana gitu. Geun we ulah. Ceurik teh mana teh ngarti apa kumaha? Henteu. Teu ngarti. Atuh sih make ceurik kitu ngarti mah. Ku naon sih? Henteu kadiukan. Hampura aja.